Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yawmitin amma ba'du. Ila ratin nabil mustafa sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa turiyatihi wa alihi wa adil kiram lawal fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim malik yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila ro'i jami'i min al-anbiya'i wal-mursalin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'i al-'amilin wal fuqaha'i wal muhaddisin wal qurra'i wal mufassirin wal a'immatil mujtahidin wa faqihin fid din wa ila ali sufiyatil muhaqqiqin bi isanin ila yaumiddin wa ila jami'il awliyati alamin masyriqil adil ghadiya bariya wa bariya wa ususan sultanil awliya sayyidil laqad jalani qaddas sirruhu wa asrarahum sayyidillah lahum al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jami'il al-qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariq ladhi ila maghribiya bariha wa bariha wa ususan abayina wa umatina wa jadina wa jadatina wa liya amamina wa amatina wa yabnaina wa banatina wa ahlalina ahlatina wa li masyaiina wa li fuqaiina wa li asyatidina wa ustadatina wa ususan ila mu'alifat al-kitab ya Allah. Ghafurullahu dzunubahum wa atayyum wa nafa'ana bi ulumihim fi dharihim fi dunya wal akhirah wa liman ijtama'ana bi sababihim sayunillah lahum al-fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Waliyazli maqasidina walisalamatina walikodohi hajatina walisubuti imanina walisihati wa syifai mardona walisalai abnaina wa banatina. Ibadgati mengkran al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-Rahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La maujuda illallah. La ilaha illallah. La illallah la ilaha illallah.
maksuda illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah minallahi narjul ghufran. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim, wa anta ni'mal mu'in. Amin ya Allah. Para ibu, katut para bapak sadayana, alifah wawasan, adu kusil kuridio, api hormat, salah jengna mangga urang sasarengan. Muji syukur kat Allah subhanahu wa ta'ala, nuparantos ngarsakan urang sadayana, tiasa hadir kumpal ngariung di majelis. Dina raga ngelaksanakan salah sabios kewajiban urang sadayana, nyaita tolabu ilmi, anu mudah-mudahan. Tolab ilmi urang sadayana dina sonten ayeuna disarangan gulungan rahmat waktu Allah subhanahu wa ta'ala. Sinar mudah-mudahan urang sadayana salamina ya dina bimbingan hidayah taufik timantena. Oge mudah-mudahan ieu pangawasan tiasa janten wasilah ka urang sadayana keingna kariduan di Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat miwa salam ugia salamina dilimpah surahkan ke junjunan alam wabibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tailah kakula wargina kepada sahabatna ketika sedaya umat dan turut umutkan ajar mantana. Mudah-mudahan kalau betul orang sedaya amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sakuma biasa satu acana orang lajengkana deresan mangga orang sasarangan deui bangga ilaskeun manah ngajikeun doa munajat ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ku sesarangan mengatakan surat Al-Fatihah anu mudah-mudahan bila barakah non rupi anu pangkuran fi maksad pamaksadan nyawiyah pamaksadan urawiyah pamaksadan alit agungna pamaksadan pribadi kula wargi putra-putri urang mantu urang pamaksadan ka masyarakatan khususna pamaksadan ieu masjid anu mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa ta'ala eta segaro fi pamaksadan dipasian kemudian ka gampang jalan fi syariah teunana. Sinara mudah-mudahan yang didugikan karena dipimaksad bari hasilna ya dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Kanggo wargi-wargi urang sadayana yang dina dengan tayana nuju dipasian cocobi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Baik cocobi lahir atau nafi cocobi batin. Utamina anu nuju teu daramang khususna nya da kamangsana pun bapa bapa Haji Lufata tara asma pamemen oge bapa Haji Nambarudin bapa Elan. Mugia ka Allah subhanahu wa ta'ala sadayana aranjeunna khususna mere disebatan umat sadayana. Mugia ka Allah subhanahu wa ta'ala aranjeunna sadayana nuju teu daramangna dipasian kakiatan katawan kasabaran ka Allah subhanahu wa ta'ala. Oke, mudah-mudahan eta panyawat yang dicabut ku Allah subhanahu wa ta'ala digentosan ku kasihatan oleh cakum ami arabi-ari sinar mudah-mudahan tiasa jantung kifarat ku kalabatan aranjeunan. Putra putri urang menuju tolobi ilmi kalau betul orang sadayana nusami nikri ngeriin ini pangosan mugia ku Allah subhanahu wa ta'ala sadayana menuju tolobi ilmi dina nuju tolobi ilma ya dina lindungan Allah subhanahu wa ta'ala di pasien kesehatan kajak-jagan tur mudah-mudahan digampilkan dina milari ilmuna di pasien ilmu nusir luas termanfaat manfaat kau diri kulawar kita tangi oge manfaat kau sedai kumusimat pada umumna ilmu anu tiasa ngajantankan merangkai orang sadayana jantan merangkai anu soleh soleha oge orang sadayana tiasa jantan jami anu teras tumuras ningkatna amal ibadah Allah ta'ala serang ilmu anu tiasa jantan bekal kau marai kebahagiaan dunia sinarang akhiratna. Ibu-ibu muslimat anu nuju ka kandungan wabil khusus anu aya dina ieu nyaeta hiji Bu Nur, kadua Ibu Nuyuli, ka tilu Ibu Ne Dede Hamidah. Khusus nu mae anu disebatan umumna sadayana, putri-putri urang, mantu urang, sadaya urang, warga urang nuju kandungan mugia ka Allah subhanahu wa ta'ala sadayana. Aranjeunna salamina nuju ngandungna dijaga dirasa ka Allah subhanahu wa ta'ala, sehat anu ngandungna, sehat anu di kandungna.
Oke, mudah-mudahan dina waktu babarna sing dilancarkan, dimudahkan, diselamatkan. Selamat anu babarna, oke, selamat anu dibabarkan ana. Tur mudah-mudahan dikasihan keturunan nu salehah tan nabi anu salehah. Urang sadayana selaku sepuh nuntos nage ngagaduhan kewajiban apakah kula lagi ngabiyan urang kula nuju tulabi ilmi para bapak janten kepala warga panten ibu-ibu sami tahun dari sana ini janten kepala keluarga di naraga kasabitiana mugi ku Allah Subhanahu wa taala naon wae kasab urang anu halam ku Allah Subhanahu wa taala bae tamam kasab buruhna dagangna tanina pada melanana atanapi serabutanana nu dilemur atanapi di mana wae mugi ku Allah Subhanahu wa taala sadayana dina nuju kasabitiarna difasihan kemudahan kegampangan difasihan kelancaran digampilkeun difasihan rezeki anu seluas tur barokah. Oke, mudah-mudahan urang sadayana kana rupiah anu pati dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala tiasa tasakurna ku cara tiasa nasarupeun di jalan di karido ku mantenna. Terakhir kawawan urang sadayana anu parantos tipain ngantunkeun wabihusus anu kawawan anu parantos ngawakakeun ieu tempat. Oke, guru-guru urang sadayana, sepuh urang sadaya kurang warga urang anu pasatipain ngantunkeun mugi ka Allah Subhanahu wa taala anjeunna sadayana ditambah iman Islamna ditambah sikatan kasayanana tur dihapunten sikatan kalepatanana ugi mudah-mudahan ditempatkeun di tempat anu penuh rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniya wa li kulli tani salih bi barakatil Qur'an al Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngali di kitabna. Tipa yunte akhir pertemuan di sasi Ramadan teh nyaeta urang ngabahas tentang doa pembukanya anu tipa yun dibagikeun fotokopiana dugi ka doa dina nalika urang kenging kararepet atanapi kenging kabingung kasusah atos kamari doana didugikeun bahkan kusing guring dinaonkeun dijelaskeun maksud dina eta doa. Ayeuna nama orang ngalangkung wae karena pasal anu enggal nyaeta paslun pi bayani bulugil murohiki wal muasyiri. Dihanap paslun ari ieu eta hiji pasal pi bayani bulugil murohiki dina ngajelaskeun tentang balegna murang kalih pamaget anu caket kana baleg wal muasyiri sinarang sebayana istri anu sami nyaketan kana balik. Fi bayani bulugil murohiki dina ngajelaskeun balegna murang kalih pamaget anu nyaketan kana waktu sebalik oge wal muasyiri sinarang istri anu nyaketan kana balik sebayana. Alamatul bulugi ari pirang-pirang cirina baleg salasun etaya tilu fi haqqil unsa di hakna istri wa isnani dasarang arin dua mah fi haqqi zakari di hakna pamegat. Jadi maksudna ciri baleg teh aya tilu mung nu dua mah kanggo kayaknya nu tilu mah kanggo sangan istri nu dua mah kanggo pamaget. Jadi nu tilu teh teu sadayana kaum pamaget dan kaum pamaget mung dua non margina dan nu katiluna nyaeta haid mah pamaget mah tarahid gitu kecuali anu setengah pamaget setengah istri ayalah eta. Ahaduha ari nomor kahijina tinu katilu nu tilu teh tamamu khamsa asrata sanatan eta sampurnana usyuswa 15 tahun. 15 tahun teh sanes hitungan ulang tahun Masehi tapi ulang tahun Hijri Hijriyah Komariyah nya Komariatan bangsa Komariyah Hijriyah. Jadi urang teh kedah nu terang teh pami lahir urang kali teh
sing terang sasta kaping sasih hijriah nah ya ini udah ulang tahun kemarin ku remas sok nawa masehi nawa padahal udah diisbatkan mah buah udah diisbatkan sasih masehi dina tanah sasih dina hijriah dan dina hijriahnya udah diisbatkan mah tara di eta sok hari pendidikan nasional hari kamari hari kebangkitan nasional isbatlah tuh daya nyata hidup isbat ah kira-kira gitu nanaung gitu kan tapi nalika saum kan disebatkan margi ninggalina karena komari komari ya tadi dia ge sami matak nalika orang gaduh putra teh catat kaping hijriah nak itu oh kaping 28 Ramadan 1443 Hijriah itu berarti engke lampam 15 tahun teh 29 Ramadan 1458 Hijriah tah eta 15 tahun teh mangga di dieuna tah di diatan ai tah di diatan teh bangsa batasan ai batasan teh sanes takribiah aya tah di dia aya takribiah ai tah di dia mah kudu pas mun 15 tahun teh 15 tahun diukam seperti tadi 28 Ramadan 1443 Hijriah maka 15 tahun teh 28 Ramadan 1458 Hijriah itu baru namanya 15 tahun pas sanes takribiah dina yuswa mah sampana maca bahasana ge tamamu hum sa'asrata sanatan sampurna yuswa 15 tahun ai sampurna teh henteu kira kumaha pamileuwi oh eta mah tos jelas leuwih mah tos jelas tos balik bisa eta teh pizakari wa unsa dipamaget sinareng di istri gitu nah eta jadi awalnya kitu heula fee-nya bisa 15 tahun berarti lamun ngetang kana yuswa 15 tahun ku hitungan masehi mah eta teh kalangkung margi hitungan masehi sinareng hijriah teh tekorna teh nyaeta 11 dinten ya tekorna tahun hijriah sareng tahun masehi teh rata-rata 11 dinten berarti lamun ayeuna urang menyatakan bahwa urang kalih 15 tahun dianggap geus baleg ku tahun masehi berarti eta urang kalih teh tos ngalangkungan tina 11 dinten maka dina 11 dinten eta urang kalih heg teu salat heg teu naon berarti eta urang kalih tos ngalakukeun dosa naon sabna nganturkeun kawajiban nu geus katak kataklim matak kade hitungan tehnya ujang aya tanya ujang 15 tahun naon margina margi ujang teh tos 17 Mei gitu 17 Mei 2022 ada kapungkur teh ujang teh lahir teh nyaeta 17 Mei 2000 seberapa kurang 15 17 7 nya 2007 nah gitu 2007 ujang teh wah masih kalangkungan teh kalangkungan 11 dinten san lepatna kurang sapa sepuhna kurang sapa sepuhna lepatna teh ngetang karena masih Masehi. Dari diri Komari, Komariah. Ternyata kada Hijri, Hijriah. Oh. Ujang punten mamah lepat, ujang ngetang balik teh 15 tahun teh ku Masehi, ujang 11 dinten, ujang teh ngelakukeun salat. Ya urang kodoan ujang. Nah, kapaksa urang hidup itu. Itu. Pamit pamaget atanapi istri gitu. Ngan eta nu 15 tahun siswa sampurna 15 tahun teh tos usum aya nama. Tos usum aya nama. Nu margina pamaget sebelum 15 tahun tos aya ciri balik nomor kadua. Istri tos sebelum 15 tahun tos aya ciri balik anu kasabriji nu katilu aya nama. Janten jarang langki balikna urang kali ayeuna siswa 15 tahun pas sebelum nage tos bara baralai tak kurang kedah apa bilih ieu urang kalih teu dugi ngawasna dugi ka dieu urang anu selaku sepuh kedah naon
kedah sigap, ya, kedah sigap. Neng, kah aku naon murung atau nabi kan orang ciri-ciri head kan orang terangnya salah ke ibu. Wah, lamun hete saputas kuma, itu ningali barangkali orang hek tertutup, repe, gitu. Taros ke orang neng kunaon, oh sudah, mah abi teh geningan keluar getih kia kia kia. Oh neng itu mah gening head, neng tetas balik, ayo nama hayu orang singgara sholat, gitu ayo. Neng tetas jantan kewajiban sholat, gitu. Tidak, tidak. Nah, jadi gitunya, no. Tiraha ngawitan ngetangna iswa noa tauna wabtida uha sarang awalna itu sampurna 15 tahun teh minin fisoli jami'il badani tingawitan lepasna sakabeh badan tina naon tina rahim tina naon tina lihim oke ayah dina cirinu katilu cirinu katilu ya ayah oke cirinu katilu kata ya, terus usum anu gitunya, mata sing hati-hati ya nak, kayak ayat ciri nukati lo, tadi terus di nawan terus di abar-abar selanjutnya di lalangnya, kayak nama, ada, kayak kau abis di teraskan saudara, ya, oh, jantan ngawitan no tahun nanti nyata tingawitan lepisahna badan eta si bayi ti badana saha ibu. Jadi masih kini dia mulah kadi hitungnya selagi di dia. Udah tos 8 sasi sih udah tos naon sasi. Nah ulah kadi hitung. Selagi can biji cahaya can biji can keluar. Selagi can borojol mah ulah kadi kalah deta. Pas borojol pisah antawis aina naon badan si bayi sinar ibu. Nah di situ dikatakan nol tahun. Di mana komariah ngetangna komariah ngetangna tina maghrib. Ngetana tina maghrib pami ayuna murangkali tos ayuna ta lahir tos kaetang da can ka hah kaetang da can kaetang kaetang atos kaetang nya atos kaetang gitu tos kaetang ayuna teh tos kaetang dinten ayuna teh gitu dinten jadi ulah naon ulah ngetana teh jadi maghrib jadi benten sarang naon benten masih masih mah jam 24.00 nya awal hari teh tah hari eta mah maghrib jadi lamun ayeuna ge tos kawitan hari itu eta mah komo jang nantoskeun wajib zakat fitrahna murang ka murang kali pami murang kali lahirna jam 1 menit sebelum maghrib maka eta murangkalih dina akhir sasi Ramadan mata murangkalih wajib dipitrah manon margina margi ngalaman Ramadan samenit adan maghrib hiji sawal tuh jadi mangihan dua sasi sasi Ramadan sinang sasi sawal maka eta murangkalih wajib dipitrah tapi lamun lahirna pas adan maghrib maka eta murangkalih teu wajib dipitrahan margina temenakan sasi Ramadan kan lamun dina sasku ngetang naon mah ngetang masehi mah can harinya can hari da margi hari hiji naon teh eta teh tanggal 20 tanggal naon jam 24.00 tuh ku bulan Mei mah kamari eta teh kitu jadi tos kacana kitu eta teh nya sing sanaos taena tos kacana sing sanaos sakadap ka maghrib kitu dietang oh itu tos sehari ayeuna geus kitu lah mangga tos kedah dietang gitu jadi si sanes ayeuna lahirna ayeuna kedah tos etang itu tanggal hi tanggal lahirna gitu ulah kieu nyebat teh ah kagok kewe atuh kaping naon hari pertama nanti engke tos magribna sing sanes naon sing sanaos sakedap deui etang tetep kurang eta teh margi kalebet kene dinten komaria dugi kan gitu orang ngukur taranya tara langkinya langki ngukur nepi ka ngitung nepi ka saperti langki orang nyata kelepat nate orang ngitung naku masehi wae orang telepat nate gitu mata gitu lahir anak teh nya darah puna mah usul ka naon ka dukcapil teh naon pada hari ini Senin tanggal
Sabtu tanggal 21 Mei 2022 Masehi garis miring dah sabaraha teh tuh dah apa deui nya ari kersauma ning aremut ai kersauma 20 oh dah bet kurang hiji dah namanya kurang 20 Sawal 1443 Hijriah tah jadi kita urang teh eta aremut teh kudara kitu dina akta lahir teh nya akta lahir teh kitu tapi dia ngajeblak dina panto dina foto. Ah ngaroe masih hidup masih hidupnya. Dina foto teh Neng Kaila Ramadhani. Oh Kaila Fit Ramadhani Fitriah contohnya teh. Angger ini teh. Terus juga padahal mah itu ayah Ramadhan ayah non ayah Fitriah. Tetapi dina teh naon 1 Mei 2022. Tuh. Terus juga naon 28 Ramadan sih berarti teh. Ya teh. Teh teh. Bilih teh amah eta murang kalih can ihtilam sinareng can head gitu. Budak teh seneng ieu mah da budak nanaon murang kalihna teh dingin dingin teh teu gaul jeung pamangpun istri teh gaul jeung pamaget pamaget teu gaul jeung istri jadi dingin jadi teu ngambung-ngambung teu hanyir-hanyir teh bahasa Arabnya teu gaduh teu hanyir-hanyir kan hormon muncul nanu kalih teh kusab hanyirna budak kan ieu murang kalih gitu. Tah namanya sok terangsang dugi ka head atawa napi ihtilam. Ima dingin mah teh caek di bumi dugi ka 15 tahun dugi hampir 15 tahun can ngalaman head atawa napi kaluar mani ta eta teh kade hitungan tahun ieu gunakeun kitu. Ngan kumaha jarang maka orang kedah terang anu ka nomor ciri anu nomor kadua. Tos langki nu siswa 15 tahun. Wasaniha sarang ayat nomor kedua na tina nutilu ciri balai teh al ihtilamu nyeta keluar ma mani ay al imnau keluar mani kapungkur simkuring impa pamit lepas sami te kapungkur mah ciri balai teh nyata ngimpi ji ngimpi lah resta kapungkur sami te ngimpi ji manya diajarkan kapungkur mah ngimpi ji ngimpi ji mohon tak ieu teh kieu ieu teh jang menyikapi bilih teh mah murang kali teh 15 ya 15 tahun mah teu acan tapi tos ngipiji mah kapungkur kitu nya penerangan teh tapi ternyata di dieu sanes ku masalah ngipiji mah teuing tapi kaluar manina baik ku ngipiji mah baik ku nusa kunusanes da ngaluar mani mas cenah saurna ciri naon ngajibkeun kana adus engke nya hurujul mani mani engke kapalin aya nya aya. Nah, nomor gini tinggal di tengah na, orang bas ke tengah na. Ai al imnau, al imnau teh nyata keluar ma mani. Wa in lam yahruj tuh. Dah al imnau teh emang di dia bahasa na ngalap karena keluar mani. Ai al imnau teh pi keluarin mani. Al imnau nya bisa cara nanti tadi teh ya ai ngipi je mama salah sawios na. Gitu. Salah sawios na pi keluarin mani teh nyata ngipi je. Ngimpi ji udah biasa napa ngimpi ji mah sok kaluar mani maka dirata-ratakeun pameget mah identikna pamingimpi ji mah kaluar mani padahal lamun secara umum memanai ihtilam itu adalah kaluar mah kaluar proses naon pikaluareun mah mani lagi dige wa in lam yahruj sanajan teu kaluar naon almani mani minadakari ti pameget kan ahasa sapertos ngaraoskeun si pameget teh bihuruji karena pi kaluarana eta mani ngan paam sakahu nahan eta si pamaget teh karena itu kaluarna mani nyap dukai murang kali ayeuna mah kitu kan ngesim kuring mah da meureut pentos dewasa da kan karaos euy teh pikir pi kaluareun ieu teh ye rek pi kaluareun ieu teh mani teh nya pi kaluareun ah mu amung naon cenah naon dalam kaluar mani mah bisi naon bisi adus cenah ditahan dah kitu nepi ka teu kaluar na tetep eta teh jadian ciri ba ciri bale kitu teh sanajan teu kaluar gitu nganup ngan biasa na pi kaluar mani teh nyaeta ku ngimpi ngimpi jima ngan kaditu na kata kapayun geura aya deui wasawaun kharaja min tariqihil mu'tad au ghairihi jeung sami wae kaluarna eta mani teh min tariqihi tina jalan kaluarna al mu'tad anu biasa tina eta nya
Aubaria tapi salianti lawangna ma isni sidadil asli sarta katutupna lawang aslina. Duka kunaon eta murangkel teh si pamaget teh gagaduhanna teh nutup gitu. Nutupnya nutup. Nepi ka hese kaluar teh dinya teh duka kaluar kana jalan sanis. Tah sami eta ge. Pami eta kawarna mani berarti eta teh murangkel teh sanaon. Tos balik gitu. Wasawa unkana pinaumin oyak dotin sami wae boh dina bobo atanapi dina gugah gitu. Jika inu bobo berarti ngimpen teh akan langsung keluar. Oh iya ngimpen heula gitunya ngimpen jima heula ngan berudak ngan etau si burang kali teh langsung gugah lu orang ngimpen naon teh namanya keluar tah gitu. Jadi sami wae dah cina abi mah kalau nanti saya tinang ngimpen naon dah nukes gugah abimah saya ngimpen nama atas tadi ngan ipas gugah nah namanya keluar sami nya barik nuju bobo na atau napi nuju tenuju gugah na sami tu biji main atau napi kusab jima ogeri atau napi selianti jima gitu. Jadi inti nama nya pi kaluarin ma pi kon mani rek kaluar rek te kaluar aitas aya ngaraoskeun kaluar mani mah eta teh janten ciri balik boh dina kayu gugah rek kusab jima sendiri atau napi kusabab ente sanes jima atau napi kuimpen wo ngimpen wongku atau napi kucara anu sanes gitu. Bisa aya murang kali teh naon sebatna teh mengisilah bahaya mastur lain naon mastur naon teh onani gitu nya onani supertos gitu onani ada saya sing biji mah bima onani cenah keluar mani ah paling gitu teh gitu ada tah jadi ana mah langkung naon langkungnya ngimpi jima tiasa ku sanes ngimpi jima tiasa ku jimana sendiri tiasa bade nuju bobo rek sanes bobo rek kaluar rek te kaluar tapi tas aing ngaraoskeun bade kaluar eta teh urang kali teh tas naon tas ba balik kitu istri pamegat da ieu teh istri pamegat hay istri kumaha duka istri tiasa nerangkeunana istri mah ya. Hay pamegat mah kitu kan bos. Heh kedah ku istri nerangkeunananya. Ayo istilah sama istri kumaha gitu ya. Pada istri mah sila telurnya nu kaluarna naon sila telurnya nah istri mah sila ku head istri mahnya kade lah mau istri na pun ten iya teda jaman atas kio itu jaman atas kio nya jaman atas kio ayo atas kio teh kio masa nama dimungkinkan murang kali teh istri teh head mah teh acan tapi murang kali pergaulan atas naon dah ini mah gini udah kelas hiji SD 2 SD tes ayah apa isi naon A gambar hati B gini gitu nya ayah dina framework dina buku dina naon gitu kan kelas sabar ya teh kakara kelas 2 kelas 3 M M SD nanti sekikituan namun apa naonan lope lopean ayah nama ya itu teh kan ya itu tes naon tes ngandung ya itu teh gitu tengandung kanang mendekati karena pikal warenaon pikunda istilam di dia teh etanya pidakari wal unsa di pamager sinarang di istri tapi orang pami ngobrolkan tentang mani atau saya pamager hungkul seakan-akan gitu padahal mah pidakari wal unsa kada itu teh litis ini nah karena umur 9 tahun gitu. Jadi lamun can 9 tahun mah tetep teu nya sing sanes da duka naon eta mah 9 tahun. Bahasana litis inina karena 9 tahun. Berarti lamun ke acan 9 tahun mah tah. Ngan ieu bahasana kapayuna dia berteraskeun nya pidakari dilala di pamegat wa usasan istri litis inina karena 9 tahun. Komariatan tah didiatan sami 8 tahun teh komariah hijriah tadi diatan pas batasnya 8 tahun eta teh indal bejuri numutkeun imam bejuri wasari sirbini sareng imam sirbini tapi saur it
waladi itimaduhu Ibnu Hajar wasaul Islam anak takribiyah. Ai takribiyah mah nyaeta kurang lang kirang langkung 8 tahun. Bahkan ku Abdul Karim anu nukia ti Anir Amir Romli ti Imam Romli anak takribiyah. Biasanya 8 tahun teh takribiyah pil unsa di istri watah didiatan pidakari sareng pas di pameget. Oh gitu. Ngan aya penjelasanana takribiyahna 8 tahun teh engke kahanap kaya penjelasanana asal ulah kirang tinas 16 dinten pami kana 8 tahunna disebut takribiyah teh Bu. Kurang lang kirang langkung 8 tahun. Gitu kan bahasa kirang. Ai kirang langkung berarti tiasa kirang. Tiasa. Ngan kirang nate ulah duka kirang sasasih gitu maksud teh. 8 tahun 11 dinten. Nah, 8 tahun 11 bulan 15 dinten. Ulah 15 dinten tuh. Kulangi. 8 tahun 11 sasi 10 ya tuh. 10 atau napi 28 kurang 16. 13 nya. Tah. 8 tahun 11 sasi 13 dinten tak tamah can kalebet karena 8 tahun acan. Magi naon masih kurang tina genep ba belas dinten gitu. Kardos mata kudu dietang teh nya mah kudu dietang urang teh urang kali teh yeuh kaping sabarahana jang nentoskeun dinten nya. Teras sasihna jang nentoskeun sabaraha sasihna tahunna jang nentoskeun sabaraha tahun. Kada dietang teh kitu. Ieu masalah agama. Lamun margi nangke margi kunaon si ieu musonib dina sapinah anu bakal rangkeun tentang pikih kok ngawitan ku ciri balik margi cuman teh nah hukum syariat fikih teh karena ba karena beda teh nutup mangkal nucan balai mah naon masih kene lepas tina tak taktib hukum gitu. Da ieu nu penting mah teh ieu nu penting mah teh gitu. Bisi urang adonan kajong-jonan urang teh ah da urang ge budak keneh atuh kakarege kelas sabaraha? Kelas 4, lah kelas 4 teh sabaraha tahun? Teh 10 tahun kelas 4 teh ah abung urang kalina ge alit keneh 4 tahun nan kelas 4 ngan as ageung kieu aya nu 4 tahun alit keneh aya aya nya nya kana anu cok tinggal di MI akhirnya di kelas di dinia ti nu 4 kelas 4 nya aya anu sami sareng SMP aya anu sami sareng naon pasna opana kelas 4 aya anu sami sageung sigana mah paud keneh gitu aya gitu kan. Teu papa kan nu opat nu kelas 4 ayeuna teh tingali mun ngajejer teh ayeuna ngajajar meranggali teh anu jeung ngagung aya anu pas pat yang kelas 4 aya anu pas nama kelas kelas 1 keneh eta teh aya aya eta teh tapi eta mah tetep yuswa mah sesuai sareng kelahiran gitu tah urang teh kajunjunan kitu mah teh ah da abi mah barakali teh emang 10 tahun tapi budakeun keneh. Ah, abi teh da barakali teh nya kelas 4 10 tahun ngan eta da urang ningali alit salirana ge. Tah ulah ningali kana alitna gitu. Ayeuna tetep urang kedah hati-hati gitu. Kedah hati-hati. Geulih teh mah ieu ciri balik kena ka eta putri urang tapi putra urang gitu. Soalnya iya ayeuna mah naon? Jajet ayeuna namanya. Iya HP ayeuna. Urang galih kan ketika kontrol muka nanti muka orang disangka tuh orang budak orang itu naon main game sudah gede game teh ayah naon iklan ada teh iklan na game teh yo aduh lain iklan nu nya lain iklan naon lain iklan bangsa makanan lah sana sih nama terus tuh nya iklan dina naon dina game teh sanes iklan makanan sanes ah iklan tuh parugu gedingan ayah gambar tuh parugu anah yang kita pokoknya misalnya iklan game nade game iklan game nanti game nanti bakal untuk paru teta nu power nanti gitu nu sehingga merangsang karena hormon estetero hormon nanti mengkar itu lah nya kayak gitu tak enak mah kadah keras di telinga kan orang kali itu neng taros gitu kula teta. Oh jadi di kota lama dina istri mah takribiyah pamimpa meget mah tahdidiyah 8 tahun nanti gitu taros kurang. Saya tanya jantan tadi itilamna
istilahnya mata di kumargi kapung kurma emang rata-rata kaluar manite kusabab ngimpi jima da ari ayeuna mah sanes ku ngan saukur ngimpi jima hungkul pi kaluarin manite gitu. Dan dina ge bahasa ge biji main ku jimana sendiri ogeri atanapi salianti jima sendiri ai salianti jima berarti seueur nu ngabanyababkeun eta muranggali tiasa kaluar mah kaluar mani gitu pi kaluarin mani nate sperma nate. Tena langkung luasnya pemahaman orang. Atuh lepatnya kapungkur ngimpi jima, henteu telepat. Kamu karena kapungkur penjelasanannya sesuai sarang dina kaayaan kapungkur. Tapi dina kaayaan ayeuna mah urang teh kedah naon? Langkung luas deui pemahaman orang. Gitu. Kedah langkung luas deui bahwa kemungkinan urang kali tiasa dina salakul mulai 9 tahun teh pi kaluar manina teh seueur sabab ayeuna mah. Sabab pergaulan urang kali ayeuna, sabab ayeuna naon nya lingkunganana atanapi hal anu diketahui ku muranggali. Terkadang muranggali teh belum tahu tentang masalah sarangan tapi sudah tahu masalah anu naon muka itu teta mojatan pi khawatirin urang teh itu tamihnya ini pemahaman sapartos gitu bari nuju bobo atanapi kan aya ngimpi jima berarti identikna nuju bobo we hungkul sedangkan tiasa nuju ge oge itu DG sawaun kana fenomen oyak dotin ya bade bobo tapi bade kuga itu rek keluar ge sami gitu kan aya perasaan pikaluareun eta wasali suha sarang ayu nomor katiluna al haidu ya mah khusus pil hakil unsa di hakna istri margi pamegat meda tara litis ini nah sami ya ge karena usia salapan tahun takribiatan kurang langkung biankana ta iya jelas nanti biankana ku yen kabuktosan naksuha kirangna itu salapan tahun teh akolu eta langkung salit min sit tata asaro yauman tibatan 16 yauman dinten berarti kudu 15 jadi kirang 15 ta. Jadi intinya teh kirang 15 karena dia bahasana akolu aila akolu langkung salitnya berarti seberapa 15 jadi 16 nama ulah dietang berarti lamun tadi teh berarti hitungna 8 tahun 11 sasi 14 dinten bilih komariahna 28 dinten sasihna gitu kumalamun sasihna 30 dinten berarti 15 setelahnya 8 tahun 11 sasi 15 dinten nah itulah berarti kirangna 15 dinten setengah sasi gitu itu merangkali teh cenah itu tacan 8 tahun mah kirang 2 dinten oh terus mendekati ya tama takribiah ta kirangna terus cekap gitu jadi pameta merangkali istri head berarti tas jantan naon tas balik walau bilah dotin sanajan headna teh ngan sagejrotan dukalah istri sagejrotan kumaha lah terang istri nya sagejrotan sakecret betulnya gitu nya sakecret wae sagejrotan sakecret gitu lah gitu mangke bahasa dina hedang kiri terangkan dina bab hed kayaknya kumaha getihna gitu bisi getih naon itu nah getih akibat jatuh sakit gitu emang darah hed kita kena terang kena tes nanti kumaha tes darah hed masih narang darah luka mah benten kan pemilah darah naon darah sakit malam di kana caikeun teh di kana baskom teh warna jantan naon konengnya pamindara herma di kana caikeun warna coklat gitu kita ayalah kapayuna gitu kayak orang jelaskan tentang masalah herna aya gitu gitu getih teh ginian gitu benten cara nanti aya dina ieu teh dina malah dina sapinah kene nepi ka dibahasakeun ge cobian eta si istri teh ngeum dina baskom. Baskom bodasnya sok acom genggarinya tinggal kalau mau ayeuna getihna berubah na jadi warna naon ka coklat teteh teteh darah naon darah hir ge aya ieu teh ieu pikir teh ieu matak sim guring mah ulang ahina aya kan ulang ahina kan kitab sapina mah persis urang bade naon
persis bala-bala nus disuguhkan karena naon, karena baki, karena piring, nges nemrak gitu, nges tukulun yang naona Quran hadis nadoi, nges ima, nges Quran hadis dipesek gitu, Quran hadis itu dipesek dina iyo, ulah yang ngeluskan hadis nadoi, hadis itu dipesek nges jadikan karena naon, Quran hadis mah engkona tarigu na uyah na ceta tah tarigu eta Quran hadis na. Ayeuna mesti dijadiku Imam Nawawi mesti dijadikeun bala bala tinggal naon urang mah tinggal nuang gitu ya. Da aya geuning anu batur mah itu nu sanes nahinakeun naon sapina mah atuh karangan ulama Indonesia cenah gitu kan majarkeun guru nu asal kitab anu meunang urang Arab gitu ka kitu kan bahasana teh da eta teras mana deh. Walau bila doa wa amma habluha kumaha ieu mah istri tos 8 tahun tapi tos naon tos hamil punten ieu nya tuh wa amma habluha anapon ari hamilna istri anu parantos 8 tahun nya palaisa bulugon tos teu dianggap di ciri baleg eta mah tos teu dianggap di ciri baleg iraha tu balegna bal justru abal alamatu ala bulugiha bil imna'i koblahu justru ciri balegna teh nyaeta keluar namani sebelum hamil cik ari hamil teh aya keluar mani teu ah eda mah aya cik hamil atuh lamun teu keluar manya cenah jang afan ari istri mah deu lebet kaluarna ge maksud teh kaluarna sela telur kana naon kana pertemuan sinaran sperma kade ah mangai nyangakeun terlarang nyelira ibu jadi na ibu proses kehamilan teh kumaha pan aya nu kaluar heula eta da mau ujug-ujug hamil gitu kan pamaget ngaluarkeun spermana istri ngaluarkeun sel telurna kan nya bet ngahiji asup dina naon oh terakhir da benten naon antawis tempat induk sel terus cenah rahim benten tak kalau untuk diaduk asup kana rahim tah justru eta menjadi naon teh jadi ciri balegna teh sanes pas hamilna kapenak-penak merangkali hamilna teh tos 8 eta saudara tos 4 sasi teh 5 sasi berarti selama 5 sasi plus sabar hadinten Bu naros ka para ibu Bu ari ditangtoskeun nana saminggon dua minggon teh tina naon Bu tina headnya mun tina head gitu kan kumaha ieu mun kali itu head acan tapi tos tesan berarti teh urang ngitungna kumaha berarti urang ngitungna oh da geus bingung teh eta teh berarti ieu mun kali sabaraha ieu ah eta mah hubungannya sareng dokter kelingkaran murangkali kepala seberapa senti teh ieu teh tos mengandalkan bahwa murangkali teh tos 36 hari contoh gitu nya tos berapa hari gitu teh oh berarti murangkali teh geus balik ti awalna teh geus sabaraha dinten tah taros kurang neng tesok sholat tara abi mah tos kadang sholat kadang eta geus kudu dinaonan kudu dikodoan gitu tah kitu nya ieu lainnya pikih baheula tapi keuna kana ayeuna nya kana jaman ayeuna dasana teh pinaonun ieu teh ah sapiraku atuh piraku 8 taun geus naon nya geus hamil sapiraku nya asapira aku ngisapan tuh sami eh duka ya zaman ayah pun kejantenan kan ayun pikir bahwa pas di luar nikah bisa jadi udah mau kan nya nikah kena di Yusuf masih kena sapan sasi punya pokoknya di sapan tahun punya asa mau gitu ya gitu nang udah bilang nyata ya namanya ngomongin merangkali usia naon usia sebelum 15 tahun teh nama pun anak kayak gini pun anak kan pun anaknya teh rara yuswana teh lahiran 2011 berarti ini 22 11 tahun agung sa dicangkirnya teh kan merangkali SMP SMA nuku agung salira teh kadang ngaetakeun ku agung salira teh nganaon geun nah iya ngandung iya karena naon karena hormon cepat gitu Bu Agung Salirama jangan merangkali ayah nama sok tinggali saragung gitu itu tos naon
kelas 4 anu abung geuningannya gitu bongsor. Rangsangan anak semakin tarik kana gitu. Ya enak ya. Jadi gitu, jadi maksana kieu pami ayam urang kali istri tos 8 tahun sebelum 15 tahun 7 tos hamil imana udah bilang mindalik nya putri-putri urang mun udah mindalik ta eta teh ukuran balik teh sanes pas hamilna tapi sebelumna gitu. Naon maksud sebelum teh masa nama pas keluar sel telurna sperma gitu dina mun dianggapna teh gitu. Berarti tos naon tos balik nage tos baliknya gitu gitu jadi lain hetangan deh. Lamun yuswana pat sasi kandungan anak atau napi pat mingon, tah si pat mingon itu teh tos balik. Jadi lamun teh main nu sholat kakantun gedah di kodoan gitu. Mana di wa mahun sa tayin urada ngan orang untuk ayahnya. Wa mahun sa napon ari setengah pamuga setengah istri. Naon istilah teh? Wano banji pun tanda banci ayah nama sanes hunsa bu pami banci anu ayah nasok nguriling nyanak kecerek dia tamah sanes hunsa sanes itu ya tamah proses ngalah duit kuma sarana sepados na payu dipoles supaya unik tamahnya supaya nus sepados unik sok lah tingali lah bu lamun punten lamun keluar ti bumina naon keluar beres usahana ada eta teh identitas etana teh naon kembali ke asal eta teh dibarukaan eta teh nya gitu. Dari hunsa mah justru naon seorang jalmi anu memiliki dua naon dua kelamin gitu. Nah make dua kelamin ieu penjelasan aki ya wa ma hunsa napon ari hunsa pahukmu maka ari hukumna itu hunsa annahu sanyana hunsa teh in amna lamun teamah kaluar mani min dakarihi tina dakarna wahado sinarang head min parjihi tina parjina tuh berarti ciri ayah dua nana tanamina hunsa da urang mah dinamina ge ben namina ge urang mah wari Maria istri jadi siga papa magetan pamungkas siga istri istrian di urang mah da eta nama ngan hiji eta nama teu aya teu aya dua eta teu aya dua kelamin aya dua kelamin teu aya lagi di urang mah di urang mah cing guring can menakan can gaduh laporan gitu nganti kana di kitu-kitu aya nama pamungkas ditinggah-tinggahkeun siga istri dalam keur eta nama geus keur ngamakna mah he keur ngamakna geuningan aya nu kapukur keur musim dina ya TikTok wae geun ngagrowan naon punten ieu kan Gerot Agus teh nya Gus bisa nama Gus awi teh nya ayo pas selilang teh ngalih Gus pamungkas tong kaluar kan nya da emang eta mah pamungkas kitu ngan di istri istri kan aya kapukur carios kieu geuningan carios kumaha waria megatan di jalan geuningannya biasa ngalah artos gitu itu masihan artos kan kalau kalau orang bahasa lah pamegat nas bahasa gitu kan kasar kan gitu eh kau pikir mah eh kerengar ayun mah ayo pas terdapat di pasihan artos geuningan wow siapa ya gitu kan dan emang ada pamegat eta asli gitu kan cuma dipoles seperti seperti itu istri gitu. Jadi sanes hunsa daun sama emang nu kitu batak di dina bahasa nake ya wa ma hunsa hukumna teh tu in amna min dakarihi wa hado min parjihi di mana kaluar tina mani na dan kemani tina dakarna head tina parji na baru itu sudah dikatakan ba balai kumaha lamun teh mah hiji salah sahiji na tah jadi teras kena ya mana deh oh hukima bibulugiha bilbi bulugihi maka sok hukuman eta si hunsa teh tos balik pami kaluar dua na dua tina parji kaluar head tina dakar kaluar mani pain ujida pami tema dipenakan ahaduhuma ngan salah sahijina tina itu dakar sinarang parji atau napi tina mani sinarang head deh aukilahuma atau napi dua nana kaluar nama ngan kaluar temin ahadi parjaihi kaluar tina salah sahijina ha aneh aneh ya mah kaluar mani atau napi kaluar naon head ngan kaluar tina salah sahiji na
pasti nu kalar mani sinarang head mah pasti tina parji nya da mah ari head tina kalar tina naon mah tina dakar mah ta eta teh palayuh kamu maka ulah dihukuman bibologihi ku balegna eta hunsa. Jadi kedah dua anak kalau keluar gitu. Sing sanaos keluar mani, keluar head, tapi kalau tengan tina parji hungkul. Henteu tina dakar nyata mani na henteu tina dakar. Jadi manehna teh sanes tina dakar, tapi kalau nanti tina naon keneh? Tina parji hungkul hiji. Teteh can disebut hukum baleg acan. Kedah dua anak keluar. Abai lah, lah riut atau lah riut, ubur ya sama. Tiap ayah atau mudah sana gitu ayah atau lagi dah teman akannya. Tiap ayah. Nah proses dinanali ke ayah nanti terkadang ngambil dua keputusan. Nah diambil satu salah satu. Nah duka ini pemain poli, anu sate, anu pemain putri putri ya, ini jadi umpama gat kini kan. Lagi dibuang salah satu, naona. Salah satu pertanyaannya anu jangkung agung kuningan karena anu jeneng pamagat kan ai kapukur mah masuk tim tim bola putih putri Indonesia duka itu terang lolong karena anu kauning amanya tanu pemain poli teh anu pemain poli ini ada pemain poli ai nama tas menyatakan bahwa dirinya sebagai pria karena dia seorang tentara. Luka di koma. Mungkin karena itu dia yang disebut putri karena mungkin karena manehna mungkin punya kelamin putri. Nah, disebut putra karena mungkin dia ayeuna dijadikeun putra teh karena dia punya kelamin bot, kelamin putrana. Kada ayeuna kieu, ayeuna ngajadikeun putra itu boga langgar mau apa ieu gitu nya. Heh, moalnya mau gagah, wah awakna badag tapi teu gaduh ciri lalakina, moal payu sing sagagahna ge. Mau milih salah satu, oh, mungkin boleh ditanyakan salah satu. Okay. Ageningan dina, ya dina teknologi luar negerinya, dina YouTube-nya, proses memakai kangenan, memindahkan anu itu lah, ribu-ribunya, operasi lagi seberapa kalinya. Setelah, mudah-mudahan orang mah putra-putri orang mah sedayana pamaget-pamaget, istri gitunya, ribet gitu. Tapi lamun agama nggak bahas yang gitu, berarti ayah gitu mau bohong agama pasti ya teteh gitu teh ayah gitu tuh wa inna madakaro musonnifu awala mas'alatin fil fikhi alamatil bulugi li anna mana totaklifi alal baligi dunya oh. Pastina musonnif ieu pengarang kitab nyarioskeun awal masalah dina ieu pikih ciri-ciri baleg lianna manatol taklifi karena nyantelna taklif hukum syariat teh ala baligi kanu tos baleg da kanu can baleg mah teu aya hukum taklifnya teu aya kan rupi al kolam ya min salasin diangkatna naon hukum teh nyaeta titilu jalmi hiji nu bobo dugi ka gugah teras naon nu teu damang dugi ka damang deui maksud teu damang teh teu damang naon punten nya nu sakit jiwa artinya nu gelo kana nu gila kana sadar deui kana damang deui teras anu murang kali dugi ka balegna kitu tah anu balegna heeh sab kaitna hukum mah matak bahasana ge mukal lap ai mukalape jama anu balik tur boga akal gitu. Nami na matak nami hukum lagi hukum taklifi ai hukum syari itu aya dua aya taklifi aya wad'i ai taklifi eta anu wajib sunat makanan makruh haram sinarang mubah eta namina taklifi ai wad'i mah anu ayana sabab mani syarat batil teh atau hukum wadi taklima eta taklifi masaket maka ka ditu teh mukallaf duna sobi wa sobiyati tu udah sanes murang kali pamaget tapi seorang kali istri anu teh acan bale ngan kumaha cenah pa urang jang cenah aing murang kali anu murang kali keneh teh acan bale tetep
Lakin yajibu tapi wajib ala sabili padil kipayati kalawan wajibna padu kipayah ala aslihima kasepuhna itu murangkali istri pamaget adukuri nyeta bapak wal unasi tenapi ibu-ibu ayak murohuma miwarangna itu murangkali istri pamaget bisolati karena sholat wama tatawa kofu alaihi sinarang anu ngalap cukup karena itu sholat cepet senawan kawuduin sepertos wudu jadi rasi sana setacan balik murangkali urang teh tetap murangkali kedari piwarang kurang so, diajar sholat diajar wudu jeng sanes nanya badastikmalihima sabai sinina saatos sampurna yuswa 7 tahun. Jadi ngawitan orang gaduh kewajiban nih warang marekali kedah diajar sholat, kedah diajar wudu, kedah diajar saum, pemikiatan naika tinggawitan 7 tahun ya. Idamayaja gitu oke okay. Pamimurakalina tos naon tos hideng yang kumanu hideng teh wahadu tamiji sarang ari batasan hideng huwa ayasiro bihaisu yakulani wahdahuma wayasribani wahdahuma wayastanjiani wahdahuma disebat batasan hideng teh nyaeta nalika eta murangkali pamaget istri teh tos tiasa tuang nyalira tos tiasa ngaleut nyalira tos tiasa cebok nyalira eta disebat tamyiz gitu. Tirah eta teh biasana tos yuswa 7 tahun rata-rata kapungkur sabetas kitu. Dalam masih kene 4-5 tahun 6 tahun nu masih kene diwas-waskeun disalingkeun dina omehna sanggara salana masih kene aya anu dihuapan kene. Palayajiu maka teu wajib naon amru marentah ida mayaja sanangos tos hideung qobla sabi samemeh 7 tahun si sana tos hideng dah ini bener lah sepura kali terus genep tahun tehnya terus 4 tahun 5 tahun terus hidengnya tuang terus tiasa nyalira terus tiasa nyalira ceboge terus tiasa nyari nganta can 7 tahun tak hukumna tewa tewajib miwarangna gitu ini wajib namang kena lika terus 7 tahun tapi hukumna naon bal yusanu tapi hukumna sunat orang miwarang barangkali sholat jadi nang jadon kia ayah murangkali orang teh masih kena yuswa 5 tahun 6 tahun ayah orang teh temi warang sholat padahal itu tas waktu seluhur tas waktu asar tas waktu maghrib tapi orang temi warang sholat dosan teh ente magi hukumnya sunat tapi nang murangkali ayah nalika tos 7 tahun orang temi warang acan rek dikerjakan rek te dikerjakan etaku murangkali tetap orang kedah kawajiban kan paduki pa ya karena yos ku selesai ji ku ibuna atanapi ku ramana atanapi kurakana teteh tadi piwarang si adek teh piwarang sholat acan aja sholat wah atas tadi berarti kewajiban orang atas gugur atas di piwarang usaha kur teteh nah bapak ibu bapak atas piwarang orang kali atas gugas setelah sholat subuh atas oh berarti ibu orang gitu tah yang masuk paduki payah teh sepetas gitu jadi itu dosa sadaya nah masa demak gitu pamit ya mana wan ayah anu salah sih tapi yang untuk ayah salah sih ku teteh nah hente ku bapak nah hente ku usaha ku ibu mana hente tah ayah sadayana jantan dosa pamit temi warang orang kali diajar sholat pamit tos 7 tahun bahkan bu tuh tiga ke ngana waya murhuma tuh sunat marentana itu istipa magetun kali bisa rongi dini karena syariat agama dohiro anu nemrak anu nemraknya nya seputar saum ida toko di mana tos kariatun wala buddha sarung misti deh masih gatil amri karena segat amar minat tahridi tina penyingsionan segat amar teh jelas aku marentah gitu nyai sholat neng sholat adek sholat tah kadah bahasa itu terus gue ngil nah itu nya tidit alhamdulillah atas beresnya naon oh pengen teh atas bela pulang gitu udah gitu dah atas sakit tuh apun atas itu langkung di abis nih lewat itu nanti tengok patuh aja tuh pengen para ibu para bapak siapa tuh nana nuka suhun pengen patuh atas langkung tuh ini beli kasan tenan gitu oh gitu pada mas maretana sing jelasnya neng gerah sholat neng gerah jadi ulah ku bahasa sinirat nah itu tuh sholatnya adanya ente miwarang mah bahkan tuh dia kayak tiasa
ku bapa ditengah. Tah, mereka etiasa kitu. Tommy engke Yusuf seberapa tahun? 10 tah. 10 tahun tuh gitu. Ah engke kah kapan itu nya teras kini hapun sonten deui. Atuh nuhun. Karena perhatiasanana menghapun tentang kakiran sini dan kalapatana mugi agung tawakkalna Allah Subhanahu wa taala yen leres nama nu lepatna tina kabodohan sing kuriha dan Allah wa yakum amin wallahu ala bisalam wasbisawab subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.